Oh, jarame ya ibu-ibu segala. Ya keur nyarangu yo. Oh, keur ngejo. Acara naon dia, acara naon? Oh, Pak RW RT anyar meureun. Wah, bawa si Udin dianya. Tuh, beneran. Kan, cek aing ge naon. Di mana bae aya nu rame pasti di dinya aya si Udin. Ih, si Udin lain yuk. Din? Ini bisa salah aing yuk. Eh, oh si Udin. Ih, jaya Joni males. Oh, ternyata ada Bang Fans Udin Hoeng ya. Beh, Bang Eki. Fans Udin Hoeng. Din. Eh, nasi dia kegeron bae. Eh. Nyahoan aingnya. Oh, dia dia mah asal aing di mana pasti aya dia tan. Kepanggil gitu. Eh, ka kacium gak ditu ka barat. Ka barat kacium. Iya rame-rame aya naon yo. Iya. Loba amat manggang sate. Wow. Biasa jeung aya acara. Wah, acara nek kawinan deui sorangan. Yes, ya. Sunatan. Sakawin kawin deui sunatan sunatan sunatan. Oh, geus. Sugan encan. Eh, jaloba ieu satenya. Sate naon ieu? Sate bela sate ayam. Sate ayam. Campur bayawak. Eh, bayawakan. Oh lah bayawak mah teu meunang da ih, teu meunang di Ih, bisaannya nyate nama senior. Aing mau pemain. Pemain, pemain bokep. Eh, enggak sembarangan deh. Salahnya. Kok eh. Saan nyampe kuning kieu pake pewarna yuk. Atuh aing mah pemain. Henteu lah dia asli mah. Asli. Nya. Kagehan meureun aing nya. Atuh gampang ke dia mah ih. Nya. Bisa diatur. Aya meureun saeutik mah ih. Kok saeutik? Ya atuh loba-loba mah di anu Hang loba lah. Anu sanes teu kagehan eh. Ih, atuh hang loba aing mah Din. Keukeuh. Edas. Ieu ti keur ira nusukan, pan teu beja-beja ka aing. Nakan beja-beja dia ku tadi bicara dia nyaho ka dia dia. Ih, heueuh nya. Atuh aya tetangga tadi ngalewat, ngadenge-denge cenah. Eta si Udin deuk sunatan deui, cenah makana aing ka dieu. Sembarangan dia. Ih, dia buruk sangka beda ka aing. Awas dia poy. Aing dia sembarangan beda. Aing mah geus dia sunatan dia. Atuh berarti tetangga eta nu salah, Din. Ulah nyalahkeun ka aing. Dia mancing-mancing bae dia mancing ke mancing dia. Geus kitu we nya aing insyaallah beda dia aing si aing oeng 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 oeng. Weng.